Kalau para profesor-profesor dunia mengambil dari para pemimpin-pemimpin Islam, wah, Islam luar biasa. Dicekal ku marane hanana, barang dicekal ku Kijaman, Kijamal jadi PDAE. Islam merosot. Gusti Allah, ya Allah. Subhanallah. Maka saya terima kasih kepada Adinda Kiai Fudoli yang undang saya. Ya, tapi kan walaupun teman ya tetap aja urusan kan biasa. Loh, kok Anda sudah ngerti ya? Barang bismillahirrahmanirrahim. Kiai kabagi tilu. Hiji ibarat cai hujan. Eta ma'arifin. Wasilin. Aulia Allah. Teu ningali saha. Mere kanyaah. Mere ilmu. Dua, kiai mata air. Cai nyusu. Ditareangan. Diudag-udag. Ngalap berkah. Ngalap ilmu. Nepi ka Haji Agus Salim. Ti Cikarang. Cicing. Di Cilongok. Eta artina Cilongok mata air yang bening, teduh dan menyejukkan. Aya deui kiai PDAM eta mah nu keur ngomong atuh ngocor ge mun rekening dibayar dia. Ja aing mah kaki lima ieu. Kaki lima aing mah mentak ulah percaya teh ka aing dararia. Oh, ngenen bet urang rimpak tatangga Ki Fudoli. Hanya kemana kiai kamu Ki Fudoli? Eueuh belah handap. Astagfirullahalazim. Ampura kiai nya. Maksudna belah handap rada sisi lah saya tika ditu maksudnya. Di tengah teuing. Hai. Ya naik moal Ki Fudoli. Naik moal. Wah, aing dibebek deui bae urusan. Aing memeh turun mabek menelan. Waduh. Belah sisi mana kieu we. Kular ada di luhur, ulah mah di ditu. Jeung babarengan jeung Ki Miftah we. Cek Ki Miftah lagi budoli. Kunaan jeung kita Ki Budoli bisa di dinya? Atuh eta jeung nyokotan DP datang tilo kana ceramah. Ieu deui. Alamatan PDAM.